Dahulu, koromong Eyang Janggel ini dipercaya dapat memadamkan api. Karena itulah, dalam proses pencarian koromong ini tersebar di berbagai tempat. Akhirnya, warga pun menyadari bahwa hal tersebut adalah siasat Belanda dan gerombolan agar tradisi luhur milik daerah setempat musnah. Eta merupakan mitos, Pak, seolah-olah warga awam. Ternyata satu dilaksanakan, ah, ngarut teu pareum, Pak. Ah, atau PDI sok piceunang, seolah gitulah manten, sehingga supaya tumpur alasan teh mareuman malu alam, Pak. Tentu mungkin ayeuna hiji benda bisa mareuman lah. Ayeuna mah eta mah politik mah supaya musnah, di stop akhirnya mah ku pangarsan aya di dieu punten, ulah lagi dengan kita berpesanan.